Ngajemul ngajemul ieu jadi barat sia oge. Ih, emang lem, rek minta lauk aing ah. Kunaon, Mang Lem? Eh, Jang, mana lauk, Jang? Di mana, Jang? Eh, biasa we ka dieu minta lauk na. Oh. Ah, oh, Jang, oh, ari minta lauk mah. Paling maneh mah jaga anak, lah paling aya ge. Oh, euweuh nya. Ayeuna mah urang tatarucingan we. Tatarucingan naon, Jang? Ieu nya pangajawabkeun. Tai tai naon anu teu kadeleh? Hah? Ke bingung aing nya, Jang euy. Ke tai tai hayam. Salah. Tai maneh meureun. Salah. Ke tai naon, Jang euy? Tai menet. Salah. Aing taluk aing ah. Tah ieu Mang Lem jawabanna teh. Tai katincak. Naon si tai katincak, Jang? Da lamun kadeleh mah moal katincak. Oh, nya. Aing nu boloho tadi kitu mah. Era aing. Pinter sih, jangan kitu mah. Siapa aing ah. Ih, gan Mang Lem teh bohloho. Sugan teh pinter aing ah. Huh, boloho kolot baheula teh keur marincuh. Siang goblok goblok. Ya, ah. Euy. Huh, sieu, nipu ka aing nyangka aing boloho. Goblok. Ih, mun gede di. Ih, ku aing jeung pek pek aing. Aing budak leutik aing.